Yang pertama, hampir 2 tahun lebih umat Islam jadi korban gara-gara tangkorak corona. Berada hendak haliwu orang maling pingsiun karena corona. Melengak aing ari kana corona sieun ari ka Allah teu blekas sieun aneh aing. Ayo ngomong naon dia, betul apa tidak? Tersadar dulur, akidah orang terkikis, agama orang dikorbankan gara-gara corona, betul? Iji umat Islam gara-gara corona 2 tahun anak kita tidak masuk sekolah, betul? Cek Pak Guru kata siapa tidak belajar, kan ada belajar online. Belajar online ya dengarkan orang kandang, belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah taklim teu akur. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Sajalma anu belajar ilmu tina Google, belajar ilmu tina HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka guruna duri. Guruna cek Pak Guru pan kami jadi ditahan cenah ku menteri Pak Kiai, berarti menterina menteri. Oh geus kitu. Cek menteri pan kami jadi instruksikeun ku presiden Pak Kiai, berarti eta presiden Bapak Kolot. Oh geus gati-gati amat. Betul apa tidak? Urang katipu Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah alladzi arsala rasulahu bil huda lin-nasi kaffah wa anzala alaihi al-Qur'ana hudan lin-nasi wa rahmah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala rasulir rahmah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi hudatil ummah salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. أما بعد فقد قال الله تعالى في آياته الكريمة الموافق لهذه الوليمة وهو أصدق المقالة فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب حضرة المكرمين وسادة المحترمين وأصحاب الفضيلة. Segenap para alimin ulama, para masyaikhil kiram, para kiai, para kasepuhan bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus para dewan guru setempat. Hapunten tadi sebatkeun namina ta'ziman wa takriman bi ashabil hujjah. Urang doakeun mugia guru-guru urang sadaya sing dipaparin yuswa nu barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah,
dikawit RT RW oge Bapak Kepala Desa. Urang doakeun mudah-mudahan aparatur pemerintah anu hadir sejak ngiringan peringatan Isra sareng Mi'rajna Nabi urang sadaya, mudah-mudahan Allah jadikan para pejabat anu senantiasa ningkatkeun kadar kualitas iman di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Segenap panitia peringatan hari besar Islam Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diayakeun di Masjid Nurus Sofa, Kampung Kandang naon oh iya tunggu si kandang belah dia. Urang doakeun ya para panitia, mudah-mudahan naon rupiah nu parantos dikorbankeun baik hartana maupun tanagina, mudah-mudahan Allah balas dengan balasan yang berlipat ganda ya Rabbal. Bapak-bapak, ibu-ibu, para santri asadakumullah, syukur alhamdulillah urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala dina wengi ayeuna urang sadaya tiasa ririungan dina raragam mikaeling peristiwa nu sangat penting di Isra jeung di Mi'rajkeun junjunan urang sadaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat teriring salam mugi Allah limpah curahkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sataacan pribados nelaskeun kana acara hapunten sataacanana ieu kamera loba di hareupeun aing ieu. Hati-hati panitia, bisi aya ceramah kula di Kampung Kandang karena YouTube keket dari akabeh wae. Awas, saya jauh-jauh hari sudah mengultimatum panitia, kalau untuk koleksi pribadi silahkan, tapi diupload karena YouTube aing teu ngijinan. Lamun aya ceramah aing karena YouTube keket sia pokona mah. Tahun sababna kula tebutuh terkenal, sebab anu kenal ka aing belum tentu mere duit ka aing. Bener tanda anu kaduana ripuh ceramah aing di kana YouTubekeun aing beak dilapor-laporkeun bae. Mentak lamun aya ceramah ieu ku aing lurah bidin ku aing beunang ieu urusanna aya. Bapak Ibu jamaah sadaya, dina wengi ayeuna urang kempel di tempat anu mulia di Nararaga Mikaeling dua peristiwa nu sangat penting. Peristiwa Isra jeung Mi'rajna Rasul urang sadaya. Ternyata lamun urang ningali kana sejarah, ternyata Isra jeung Mi'rajna bagin Rasul bukan tanpa sebab, bukan tanpa latar belakang. Aya penyebab nu mantak Allah ngaisrokeun baginda Rasul. Anu pertama, penyebab Allah ngaisrokeun baginda Rasul hiji inda jafafi ahlil ardi, ketika penduduk bumi sudah mengalami dekadensi moral, ketika masyarakat di alam dunia mengalami krisis moral, maka terjadilah Isrona Rasulullah. Anu kedua, latar belakang Isrona Kangjeng Nabi, sebab Rasulullah mengalami masa-masa sulit pada zaman harita. Ulama sejarah mencatat yang disebut dengan Amul Hazan, tahun kesedihan, sebab Rasul dina tahun harita ditinggalkan oleh dua orang yang dicintai dalam tahun yang bersamaan. Anu pertama, Rasul dikantunkeun ku mamangna Abu Thalib sebagai pelindung diri Rasulullah, anu ngajagaan perjuangan dakwah Rasul Abu Thalib. Walaupun Abu Thalib tidak masuk ajaran Islam, walaupun Abu Thalib temenang hidayah asup karena golongan umat Islam, tapi jasa Abu Thalib sangat besar, karena Abu Thalib lah anu melindungi Rasulullah tina ancaman orang-orang kafir Quraisy. Abu Thalibna wafat. Tidak lama setelah Abu Thalib wafat, istri tercinta Sayyidatuna Khadijah wafat.
Ini pukulan yang sangat berat bagi Rasulullah ketika Rasul dikantunkan ku Siti Khadijah. Naon sababna? Rasul sadar sehebat apapun kaum bapak-bapak, sehebat apapun laki-laki, tanpa ibu-ibu eueuh nanaon. Akur tanda bo, akur enta, tenang, ibu diangkat kau yang penting aina. Ampura pak, memang ngaji jeung bikang mah kudu kitu, bikang mah kudu angkat heula karak bantingkeun. Pan kitu bikang mah angkat bantingkeun terus tindihan. Rasul sadar ketika Khadijah wafat, ini pukulan yang sangat luar biasa. Karena punten bu, sehebat apapun bapak-bapak, setinggi apapun pangkat bapak-bapak, lamun eueuh bikang eueuh nanaon. Bener dan enggak? Anak punten pak, fitrah lalaki, iya dengekeun bapak-bapak, fitrah lalaki, dasarna lalaki, boloon eta lalaki lamun di dunia bikang boloon. Iya bener bae. Iya bayangkan salembur kandang, iya kampung kandang, andai kata pendudukna masyarakatna kabeh lalaki, yakin kula mah boloon kabeh. RT na boloon, RW na boloon, ustadna sarua bae. Punten bu, jangankan kita, Nabi Allah Adam alaihissalam pernah cicing di surgana Allah. Nabi Adam pernah cicing di surga. Sagala anu aya di surga kabeh ge ngunah, kabeh ge ngunah. Tapi Nabi Adam masih merasa kekurangan. Kurang naon? Kurang pendamping. Betul apa tidak? Ya punten pak, kula mau ngomongkeun batur karasa ku awak sorangan. Hiji waktu pamajikan kula gering dirawat di Aji Darmo 3 poe 3 peuting. Pan eta anak kabeh aing nu ngurusan. Bener tante? La ilaha illallah, urang mah ngurusan anak tebejus, sumpah tebejus. Ayo ngomong Haji Dani dia. Tebejus. Eta anak kabeh curik, hayang naong umina. Bi, ayo kita lihat Umi ke rumah sakit. Dibawa ku kula Haji Darmo. Datang ke rumah sakit, anak pas ini. Nu hiji hayang ka Alfa. Nu hiji kukuh hayang ka Indomaret bae. Cek aing anak tolol ieu saliang reujeng tapi kahyang teu akur gitu kan. Pan urang mah babari sareuksekan, bener henteu? Tungtungna cek kula, "Geus, eueuh Alfa, eueuh Indomaret, balik kabehan." Dibawa balik. Sapanjang jalan eta anak mewek dina mobil. Datang ka imah meureun eta anak capek ceurik beuteung lapar. Cek anak kula, "Bi, lapar, pengen makan." Waduh. Pan kapaksa aing kudu ngejo eta. Bener tah henteu? Waduh, untung aing santri di itu kan ya. Urusan ngejo mah ulah ditanyakeun ka santri mah, bener tah henteu? Gampang mah urusan ngaji mah nomor 20 atuh bisa-bisa ngejo behlanan. Bener tah henteu? Ayo ngas terang gitu Bang. Ngejo. Beres ngejo ngahwapan anak. Beres ngahwapan anak. Atuh pan aing ge boga beuheung sarua bae. Kakarek kula rek ngahwapkeun kejo, anak nu leutik modal hayang ngisang. La ilaha illallah, ditunda deui tah huap kejo. Coba bayangkeun Pak. La ilaha illallah. Beres nu lapar dihuapan, nu ngising diisangan. Eta imah acak-acakan. Bantal di kamar pindah di tengah imah kabeh. Dirinya kakara-kara sakurang. Cek kula ngomong kieu ka anak, "Ya Allah, ceng nyana kakarak 3 poe doang ditinggalkeun ku indung sia ieu imah acak-acakan." Anak teu kaurusan, bener tah henteu? Teu kacara keur aya indung sia anak kabeh kaurusan ku indungna, betul? Pagawean imah kabeh kacekel ku indungna, bener? Nyeusehan kaburu, betul? Anak kabeh anteng, bapana ge ngiluan. Tuh ternyata kakara-karasa kurang Pak. Sehebat apapun pangkat laki-laki, lamun bikang nanaonan.
iya acara kikian lamun grup bikang naon ngomong namun lamun dia mau ku bikang ya lurah bidin ayo gerayakan lurah duit kita kumpulkan cek ibu baing mau ngejo ayo ngomong naon dia bener tante po ternyata di orang kudu sadar ternyata ada dua sisi perempuan yang tidak bisa ditandingi oleh laki-laki bejakan tau lah po bejakan ulah meh keras aku laki hiji kehebatan ibu-ibu anu teu bisa ditandingan kula laki hiji nyusuan naon cenah nyusuan sanajan salaki teteh luhur pangkatna gede jabatanna jajal tita nyusuan anak bisa henteu moal mentak sekali-kali lamun salaki macam-macam ulah digalakakan lamun salaki loba laga omongkeun kieu we ku saku teteh ka salaki teteh kak ieu anak urang geus salapan ieu kakak loba laga keneh bae geus teuing nu 8 makula ikhlas nyusuan anak nu ka salapan bagian kakak bae nyusuan bisaeun moal lagi nyusuan anu kadua sisi perempuan anu teu bisa ditandingan ku lalaki adalah head naon cenah teh head menstruasi untung eta head aya di bikang doang pak alhamdulillah coba bayangkeun ku urang pak andai kata Allah nakdirkeun lalaki head waduh bingung masang softtek naing mah bener tanda ih ulah seserengnya dan pikiran kurang ya coba pikiran kurang lamun Allah nakdirkeun lalaki head yakin ieu nu mau botol aku aya ieu hepan bikang mah babari di mana head tinggal ditaplokeun plok beres bener tanda eueuh urusan neuk umpan neuk ibet urusan coba lamun lalaki head ya mun teu dibeungkeut ku karet makanya di dia ya dulur ibu wajib bersyukur ke Allah alhamdulillah ternyata ketika Islam datang dicandak ku Rasulullah harkat martabat kaum wanita diangkat ku Allah ingat sejarah tidak bisa kita lupakan di zaman jahiliyah perempuan itu tidak ada harganya punten bu bikang zaman baheula hargaan kebiasaan di zaman jahiliyah ketika seorang wanita hamil eta salakina lain sibuk neangan rumah sakit lain halimu neangan bidan tapi sibuk nyeunan cubluk di jero imah nyinaon cenah teh cubluk jadi di zaman jahiliyah lamun awewe rek ngalahirkeun titah ngadangkak di luhur cubluk bayangkeun ku teteh ngadangkak itu di zaman jahiliyah ketika bayi yang dilahirkan di zaman jahiliyah adalah bayi laki-laki ini kebanggaan buat masyarakat jahiliyah eta orok bakal dibawa diarak keliling Mekah kenapa? Karena dianggap membawa keberuntungan lamun orokna lalaki tapi lamun bayi anu dilahirkan adalah bayi perempuan langsung dikubur hidup-hidup eta biadabna jahiliyah bayi perempuan dikubur hidup zaman ayeuna biadabna alabatan jahiliyah lamun di zaman jahiliyah masih milih-milih hanya bayi perempuan anu dikubur hidup-hidup zaman ayeuna anak can jadi geus dipodaran kupil KB alabatan jahili digali ku urusan KB mumpung zaman ayeuna aing ngomongkeun KB bener tah lamun zaman Soeharto penceramah ngomongkeun KB langsung dibedil ku eta adena paeh dia toh macam-macam zaman Soeharto kiai ngomongkeun KB turun kiai tapi ayeuna mah bebas ngomongkeun KB alhamdulillah tapi walau bagaimanapun kita tetap bersyukur cek ulama ngeunah keneh hidup zaman Soeharto daripada zaman Jokowi ayo ngomong non dia ngeunaheun keur zaman Soeharto mah aing hayang jajan tinggal minta duit ka kolot atuh aing leutik keneh ieu harita mah
Bisit terpercaya silakan pemuda lakukan survei di kampung Ngandang, tanya aki-aki jeung nini mak ngeunah kene hirup zaman Soeharto apa zaman Jokowi, pasti jawabannya ngeunah kene hirup zaman Soeharto. Naon sababna? Keur zaman Soeharto presiden mah huntu weueuh kene. Begitu Jokowi diangkat jadi presiden, aki-aki jeung nini ompong kabeh. Berarti abah ompong gara-gara Jokowi. Eta penyakitan nu kudu dicekek sih eta. Tinggali begitu Islam datang dicanda ku Rasulullah, harkat martabat wanita diangkat ku Allah. Kita ingat ketika sahabat naros ka Kangjeng Nabi, ya Rasulullah, siapakah di antara kedua orang tua yang wajib dihormati? Rasul ngajawab, ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Nembe bapamu. Jadi ibu tilu bapak, ulangi, ibu tilu bapak, memang kudu gitu ya. Ibu tilu bapak, hari dia non maksudnya melotot kain ya. Leju melotot bae bikang, dengekeun ngajina. Ya dengekeun. Besi balik pas aja salaki urusan aja. Ya dengekeun bo, Rasul pernah ditaros ku sahabat, saha di antara kedua orang tua nukul dihormati? Jawaban Rasul, ummuka, ibumu. Terus saha di Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Ummuka, ibumu. Lalu siapa lagi Rasul? Nembe bapak. Jadi ibu tilu bapak. Arisia naon maksudna melotot kain ya? Maksudnya ibu disebutkan tilu kali, bapak sakal. Laju hal ibu bae bikang mah. Kenapa ibu disebutkan tilu kali ku Rasulullah? Karena Islam sadar maju mundurna generasi Islam tergantung ibu. Bener tante? Anak pinter hasil didikan ibu, anak bodoh hasil didikan Aisyah. Aing belah dia anak mah ya. Belah dia anak kabikang ya. Bagi anak pinter di aku sorangan. Anak belet, anak badung, anak bodoh, moal ngalah kasa. Pasti ngalah ka bapak. Uyah mata TS kalu. Dia mah anak badung mau uyah. Teu kaharji bikang ya. Tuh ibu teh madrasah pertama. Maka punten Bu, nasib generasi kita tergantung ibu. Iya zaman ayeuna punten. Urang prihatin ningali umat Islam terutama anak-anak urang. Ya Allah. Yakin keluh kesah seorang ibu ketika ngomongkeun anak pasti keluh kesah ibu. Anakna badung, anakna teu daek ngaji, anakna teu daek saal. Bener tante? Itu keluh kesah seorang ibu. Padahal punten 2014 kula dikersakeun ku Allah silaturahmi sareng Imam Sudes, Imam Haram anu suarana cempreng teh. Imam Sudes curhat, ngobrol, ngadongengkeun masa kecil Imam Sudes. Cek Imam Sudes kieu, ieu kula keur leutik deugel, degel. Maka ibu bapak lamun boga anak degel kudu atoh, lamun boga budak leutik degel kudu atoh. Lamun teu daek ngajedok teh aya semah naik kana meja kudu atoh. Cirina naon? Cirinya anak itu otaknya berkembang, rasa ingin tahunya besar. Tapi ibu bapak kudu prihatin lamun boga anak repeh diteke ke bawah peltak cemen tamang guys. Imam Sudes itu masa kecilnya nakal. Mana bentuk kenakalan Imam Sudes? Cek Imam Sudes ngadongeng ka kula, saya waktu kecil ketika dititah dahar dipanggil ku Mina Sudes kadir kasep mam, Imam Sudes selalu ngepul kesik.
setiap dipanggil ku umina di titah dahar eta kadaharan anu aya di luhur meja makan diauran ku keusik. Tah Imam Sudes degeul Imam Sudes. Tapi hebatna naon? Ibunya tidak marah. Ibunya selalu memberikan doa yang terbaik anu jadi anak. Kumaha cek umina? Sudes kasep, sudes soleh, anak umi anu bager, batur makin. Jajal urang kandang. Ngejo ti isu keneh. Mejena waktuna dahar digerokeun. Jendol anak dia kaya. Dia urang keusik ke jona. Kumaha cek Indonesia dasar anak set. Bener hendak. Punten, catat ibu-ibu, jangan pernah menghukumi dan menyalahkan mutlak karena kesalahan anak. Ulah waka maido karena kesalahan anak, ulah waka menyudutkan karena kesalahan anak. Lamun urangna can pernah berbuat baik anu jadi anak, ulah nyebutkan anak setan, ulah nyalahkan ketika anak boga kalakuan seperti kalakuan setan, sebab ti leuleukna kurang disebut anak set. Ayo siap. Ulah waka nyalahkan karena katololan anak, sebab indungna sering nyebutkan anak tol. Benar tante? Maka ia aya amanat penting ya, memeh kula ngaji rajaban. Imam Sudes mere amanat ka kula kieu, tolong sampaikan kepada ibu-ibu di Indonesia. Lamun ibu bapak boga anak baduy, degel, apa yang harus ibu lakukan? Punten, jijeng ibu-ibu, bapakna mau bisaeun. Yang ibu lakukan adalah muntang ke Allah. Lewat tengah malam ibu ambil air wudhu, sholat 2 rakaat, ngadoa ke Allah, minta ke Allah supaya anak orang dileleskeun hatena ku Allah. Setelah ibu ngadoa ke Allah, teangan si degel di mana molorna ta si degel, di mana si degel molorna keur merongkol. Apa yang harus ibu lakukan? Tetap anak ibu dengan pandangan penuh kasih sayang. Deleugeun beungeut aku ibu. Gusti, anak abdi ya Gusti, degel Gusti, salat teu daek, ngaji teu beuki, kakolot ngalunjak, degel Gusti. Rek dibalangkeun jauh paruntahanana Gusti. Di mana tuh paruntahan anak jauh? Bener tah henteu? Lalu apa yang harus ibu lakukan? Kata Imam Sudes, cekel sirah anak ibu nu degel, cekel sirahna. Bacakan ayat kursi 7 kali, kulhu 7 kali, falak binas 7 kali, tiupkan kana embun-embunana. Ini hanya bisa dilakukan oleh ibunya. Bapakna moal bisa hampur apa ya? Sebab bulan nanyakeun, kok kenapa bapaknya tidak bisa Imam? Cek Imam Sudes, lamun bapana nu hudang tengah penting niup anakna, beres niup anakna sok ngambean indungna. Nah eta bahaya ge, bahaya. Anu kadua, ini menunjukkan ternyata doa indung eta lebih seukeut kanu jadian. Bener tante? Mantap orang ulah eureun ngadoakeun anak supaya diberi taufik jeung hidayah. Insya ayang boga anak anu soleh, ayang gaduh putra soleh, atuh kawin jeung mang soleh. Bener dah henteu? Kawin jeung mang, sanajan anak tukang gapleh di basisir unggal poe anak saha? Anak soleh. Makanya awas ingat ibu ya, nasib generasi Islam di urang. Makanya kula prihatin ningali kondisi umat Islam zaman ayeuna. Secara kuantitas umat Islam terus bertambah, betul, tapi kualitas semakin menurun. Sehingga Rasul pernah mengibaratkan di akhir zaman umat Islam itu bagaikan buih lautan. Umat Islam itu bagaikan budah lautan. Budah lautan loba teu kahitung, tapi budah lautan terombang-ambing oleh ombak. Betul. Ya, kondisi umat Islam seperti digambarkan ku Rasulullah sudah mulai nyata, Pak.
lamun orang ningali kuantitas secara jumlah umat Islam tiap tahun terus bertambah, tapi lamun ngomongkan kualitas umat Islam doang boleh lautan, kalah oleh minoritas. Betul apa tidak? Masya Allah. Satu sisi orang bangga umat Islam jumlahna loba, tapi lamun orang ningali karena riwayat Rasulullah cek Kangjeng Nabi, la ya'ti alaikum zamanun illa walladzi ba'dahu syarrum minhu hatta talqau rabbakum. Cek Rasulullah, moal datang hiji zaman ke aranjeun sadaya terkecuali manusia akan semakin rusak, agama akan semakin hancur dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Iya ucapan Rasulullah. Pertanyaan anak, apa betul umat Islam semakin ripuh? Apa betul umat Islam semakin hancur, agama semakin rusak? Mari kita buktikan. Yuk orang buktikan aja. Orang ngomongkan fakta, lain hoak. Ngomongkan fakta. Entah lamun aing dimasalahkan omongan aing buka fakta nak aing. Bejakeun ulah ya. Bejakeun. Yang pertama, hampir 2 tahun lebih umat Islam jadi korban gara-gara tangkorak corona. Berada hendak haliwu orang maling sieun karena corona. Melengak aing ari kana corona sieun, ari ka Allah teu blekas sieun, aneh aing. Ngomong naon dia? Betul apa tidak? Tersadar dulur, akidah orang terkikis, agama orang dikorbankan gara-gara corona. Betul? Iji umat Islam gara-gara corona 2 tahun anak kita tidak masuk sekolah. Betul? Cek Pak Guru kata siapa tidak belajar, kan ada belajar online. Belajar online ya dengerin orang kandang. Belajar online itu tidak sesuai dengan kaidah taklim, teu akur. Man ta'allama ilman bila syaikhin fa syaikhuhu syaitan. Sajal anu belajar ilmu tina Google, belajar ilmu tina HP, belajar ilmu tanpa seorang guru, maka guruna juri. Guruna jok Pak Guru pan kami jadi ditahan cenah ku menteri Pak Kiai, berarti menterina menteri. Nges gitu. Cek menteri pan kami jadi instruksikan ku presiden Pak Kiai, berarti eta presiden Bapak Kolot. Nges ganti-ganti amat. Betul apa tidak? Kurang katipu Pak. Coba kula nanya ke ibu-ibu, 2 tahun anak kita belajar online menang naon? Ngebiakeun kuota doang. Beneran enggak? La ilaha illallah, belajar online memang 5 menit, tadi itu namain HP. Betul apa tidak? Tersadar umat Islam diruksak gara-gara HP. Punten Bu, kula ge sarua boga anak duang teteh. Ketika ada belajar online, cek anak kula, bi pinjem HP, aya naon? Suruh belajar online, cek aing molor dia. Cina besi diceritakan ku guru mual ka neraka gara-gara tuh online dia. Anaknya molor kabeh. Yuk molor apa? Bi molor, cek aing molor guys. Atuh coba ujian lewat online nunggusian indungna pan tolol. Ih. Ayo coba nanya. Ulah teu jujur ya, beneran enggak? Nunggusian soal saha? Tuh bisa ini kata tangan, coba aing mencet tengah arti pelajaran di tengah, nanyakan kata tangan. La ilaha illallah. Katipu ku teknologi. Padahal mohon maaf, di negara pertama kali pembuat HP, Finlandia, mereka sudah punya perangkat undang-undang. Anak usia sekolah dilarang keras memegang HP. Naon sababna? Mereka yang membuat HP, manehna anu nyieun HP, mereka yang lebih tahu dampak buruk HP. Datang ke kampung kandang, anak lanu SD geus nyekelan HP kieu. Kolot laton. Atuh ja sarek sih cenah kiai, ja anakna ceurik bae mendingan daripada ceurik mending asal antang mah cenah bikin HP. Ih tolol. Anak ceurik dia mah sarek tolol. Ya Pak, pulang bejaan ya ke bapak-bapak ya.
lamun pamajikan kakak sareksek ngadengi anak cerik titah ngadangkak deui asupkeun anakna. Ya emang kita emang kepanjangan. Lamun pamajikan kula ngomong ih cenah anak cerik-cerik bae cenah sareksek ulah ngomong sareksek dia ngadangkak dia diasupkeun di ku aing. Laju cenah muka hayang anak kumaha nyeun deui aing ditu kan gampang. Jebah lagi teu sulit aing nyeun anak ieu dikitu kan. Teu kudu hese bener teu? Tinggal doang beres. Cicing santri mau nyonon dia mah urusan mes mah ya. Tuh tinggal urang katipu justru gara-gara HP punten dulur urang teu sadar kepekaan sosial generasi kita hancur betul. Coba tinggali anak ibu lamun anak ibu geus nyekelan HP digrokeun ku kolotna nyileuk moal jojong. Ibu bapak coba lihat ke terminal atau ke stasiun kereta, di stasiun tempat tunggu penumpang ditungtung kereta tungtung tempat diuk sampai ke ujung eta jalma kabeh nguyeuh kieu sugan aing keur wiridan eta orang keur muka anu hea la ilaha illallah. Sudah tidak ada lagi basa-basi saling tegur sapa antara orang jeung sabelah kak cager kakak orang mana musim naon di lembur geus eueuh bahasa kitu geus eueuh. Kepekaan sosial kita hilang gara-gara HP ya, contoh konkret di jalan raya tabrakan ada korban jiwa ngagoler di sisi jalan lain ditulungan ku sia kalah di video kan boloon cek aing eta betul kalah di video tatangga imahna kahuruan lain milu mareman seuneu kalah di video kan bolon anu leuwih parah bapak kolot keur sakarat di video ku incuna la ilaha illallah di update karena status cek incuna hey guys bapak kolot lagi sekarat guys kayaknya bentar lagi game over loh guys tolol. Bapak kolot sakarat lain di pujian kalah di video ya akibat anak gaul karena hap makanya punten bu tahadus binikmah gula di keluarga orang yang paling keras terhadap anak gula temenang yang nyekel HP dari anak pertama sampai kelima temenang nyekel HP dengan syarat anak gula menang nyekel HP lamun geus katalar Quran kakarak dibelikan HP anaknya begitu hayang boga HP syaratna kudu katalar Quran 30 juz dibelikan HP harga sababaraha dibelikan maka tahadus bin imah anak yang pertama mampu menghafal Quran 30 juz dalam waktu 1 tahun 7 bulan Quran katalar sebab tileletik can pernah wau kana hap aing makit jadi keluarga pula cuman anak yang pertama yang boleh megang HP karena geus katalar Quran begitu beres ngalar Quran cek pula hayang naon ceng pengen HP bi berangkat dibelikan ku HP hayang nu saeri kumaha dia sagede mobil dibelikan ku oh sugan aya di toko digeun jangan we teu panasaran bener enggak urang katib gara-gara belajar online anak orang katib satu gara-gara corona berapa banyak pengajian yang dibubarkan betul berjamaah ditiadakan betul sholat cukup di rumah saja tolol cek aing aturan pang goblok na aturan nu bodoh titah sholat di imah masing-masing pang goblok na aturan ayo gerak ngomong naon jeung aing jalma bodoh tina bab sholat kita sholat di imah masing-masing di mana benerna jalma bodoh tina bab sholat
teu nyaho rukun, teu nyaho sunnah, teu apal mana nu ngabatalkeun kana salat. Tita salat masing-masing eueuh bedana. Model ibu-ibu dibere alat kecantikan, dibere alat kosmetik, tapi teu bisa makena. Dibere lipen, dipake dina halis, ari teu nyaho dia. Dibere sifat, dipake dina bibir, teka tutung bibirna. Dibere wedak, dikana buukeun saya mah. Itu kaharti aturan. Berjamaah ditiadakan, la ilaha illallah. Pengajian dibubarkeun, ai pasar rame bae. Muludan kamari di malimping ke unoyakeun muludan aing nyaho, ngomongna dia. Sebab tahun kamari 60 panggung muludan batal kabeh. Haram jadah doang ieu. Makanya lamun tahun ayeuna PPKM teu meunang ayeuna rajaban meuning keneh gelut aing terus terang bae. Urusan tambah kuru aing urusan teh. Makanya punten, ulah salut ka panitia Nur Sofa ieu. Ieu ngondang kula teu cukup sakali, 3 kali kan aing haji da dieu. 3 kali. Calaka di panitia ieu, datang deui kan aing. Ana kitu nya, iceunna bilih hilap cenah kieu. Atuh moal poho aing inget bari kitu keur tenang bae. Menang saminggu datang deui. Naon kitu keur ya? Ieu cenah ngemutan deui cenah padahal main HP nya. Don bukan pulsa tara ya. Datang deui rada cerewet di kitu pun dia. Makanya aing rada tampil datangna eta. Jam 8 aing datang ka dieu. Ceuk panitia alhamdulillah cenah kayak gitu datang. Atuh aing dilawan dia bari kitu kan. Memang punten biasana setiap aya nu ngundang gula tara cerewet. Jangan tanggal saeun, oh siap, tulis agenda beres. Dangkar. Ieu mah cerewet. Kada kaini. Naon sababna? Gula trauma. Amari kuda diundang muludan ka Serang. Saminggu samemeh acara panitia datang di Karakas. Sugan aing rek nambahan DP. Aing geus atoh eta. Cek pamajikan gula di eta mah cenah nu urang Serang teh ulah loba omong. Doana rek nambahan DP jadi kitu kan loba omong. Sira nyen kopi Maka jero bae. Mangga Pak ditinggal lebat. Main deui kitu panitia. Hapunten Kiai cenah. Kayaknya acara di Serang batal. Waduh. Batal. Di urusanna gagal cair lamun batal ieu. Cek ulah panitia ada masalah apa? Cek panitia kieu ngomongna. Ini Kiai, masalahnya kegiatan kami ini tidak ada izin dari polsek setempat. Lalu masalah yang lain apa? Tidak ada masalah yang lain, cuman izin doang tidak ada. Oh, enak pula dijawab panitia. Lamun yang jadi masalah cuman izin dari polsek setempat, saya siap pasang badan. Maksud Kiai apa? Kalau ada resiko hukum yang harus diterima, panitia diam, saya akan pasang badan. Saya siap. Yang benar Kiai, aing dilawan, gue ngonian beda di itu dia. Akhirnya datang. Sampai ke tempat acara memang ada satgas covid anu manggil kula. Cek panitia Kiai ada satgas pengen ngobrol. Oh silakan ngobrol. Eta cek satgas ngomong kieu ka kula. Kiai, kegiatan ini kan tidak ada izin dari polsek setempat. Kenapa Kiai tetap datang? Dijawab ku kula. Hiji, aing datang karena aing diundang, makana aing datang. Anu kedua, panitia sudah kasih amanat saya berbentuk uang DP. Lamun kula teu datang, panitia akan kecewa, masyarakat akan marah dan akan menuntut kepada saya supaya uang DP kembali, sementara duit DP geus beak wae. Ayo ngomong naon dia. Daripada aing rusuh jeung salembur, mending aing datang. Anu katilu, kenapa saya datang? Tolong perlihatkan kepada saya undang-undang KUHP pasal berapa, ayat berapa yang menyatakan umat Islam ketika rek ngayakeun rajaban, umat Islam ketika rek ngayakeun muludan harus izin dari polsek setempat. Mana undang-undangnya? Di penta pasalna kau yang pulung ngapalongo. Memang tidak ada pasalnya Pak Kiai, cuman ini kan Banten sedang zona merah. Dijawab kukula, aing mah teh nyaho beureum teh nyaho geuneuk-geuneuk acan.
disebut zona merah itu kada leberem na koy bener kan enggak? La ilaha illallah ya kamari ge biasa-biasa bae keur Imlek kamari biasa-biasa bae bener kan enggak? Kunaon lewat Imlek ayeuna gawat deui cenah corona pantolol ieu mawa indungna deui ayeuna geus Omikron kana urang hah Omikron tareh hadirin sinetron hadirin tareh ieu la ilaha illallah makana punten Pak andai kata kegiatan hari ini dianggap melanggar hukum dianggap berkerumun dan harus beresiko hukum saya siap menanggung resiko hukum saya siap dipenjara dengan syarat Jokowi harus masuk penjara ayo ngomong naon dia saya berbicara fakta kamari ketika di hadapan komunitas Cina Jokowi tidak pakai masker adakan kerumunan ayo ngomong naon ngamuk aja mulai aing kasurupan ya sakia aing lurah bidin can nyatu ya kalau nges nyatu udah diacak-acak aing mejana ya berapa panitia kula diondang ke mana be pantang kudunya tuti heula ge cenah bade mam heula tedak kumamantas ngaji bae daek nyatu tedek mabur aing balik dan sababna besi ngaji teu kaharti nyatu gede aing diomongkeun kurang kandang ke bener kan enggak cek kurang kandang beuh eta kiedak nyatu mah gede cenah ya ngaji nam teu kaharti teu hayang aing diomongkeun ari teh mah kaharti kurang kandang dibekelan ge aing teu isi mawana oh geus aya geus disiapkan oh iya terima kasih ngingetan yang bisi poho Haji Dani urusan yang pas jeung pamajikan urusan itu tingali hukum harus adil betul apa tidak lamun Jokowi kayak kemarin ngayakeun kerumunan kula ngayakeun kerumunan masuk penjara masukkan saya satu sel dalam penjara dengan Jokowi gelut-gelut aing jero kagok aing dasar wae kurun aja aing bener kan teu ngan menang jendol doang saya tam kagok tinggal orang katipu Pak teu sadar gara-gara corona agama orang rusak mana coba lihat tingali di masjid perkotaan sholat jaga jarak naudzubillahi min nu sholat sieun kana corona tol ih teu make otak punten Bu nu sholat sieun kana corona he atuh mending keneh keur sholat ku corona cek aing mah dia keur sholat Allahu akbar anu surga daripada keur gapleh ku corona dia ya can pernah ngadenge urang sugan urang ngadenge urang kanang anu kena corona di galengan paeh aya keur macul di galengan kena corona paeh aya kabeh ge anu paeh di corona eta di rumah sakit bener dan henteu tetangga kula kamari ragag tina tangkil panasaran anak-anak dibawa ke rumah sakit kaji dan mau paeh cek dokter corona atuh gelut ceng aing dok ini bukan corona dia nyungsep dari tangkil kepalanya malihe di gitu kan jengkel aing haram jadah dong gugur agak dina tangkil corona la ilaha illallah makanya cekula mau gagah keneh bengkel daripada dokter cek aing bener dokter masa najan sakola luhur cek aing bodoh keneh bodoh dokter mah jajal ibu buka keluhan datang ke rumah sakit ditanya ke dokter sakit apa Bu kan balaon cek aing dokter ongkoh dia nanya keneh coba bandingkan tukang bengkel motor itu sakola tukang bengkel mah ketika yang motor mogok pernah nanya tuh motor gering naon dia moal cek bengkel mana kunci aja iya emang busi mau salah nyahoan saya tuh tinggal nu sholat jaga jarak dengan alasan sieun karena koron punten dulur bukankah kita dalam sholat sering mengucapkan lafaz inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil osok macam kita osok
pan urang teh keur ngobrol jeung Allah dulur sanyanya salat kaula ibadah kaula hirup kaula maut kaula pasrah kumaha ceuk Allah pan dia mah ongkoh paeh kumaha ceuk Allah ari keur salat sieun kana corona tol ayo ngomong non dia teu kaharti anu aneh kok ieu nu ngartina ngajerdog bae nu ngartina ngajerdog inilah yang dikatakan oleh Rasulullah umat Islam bagaikan buih lautan kaombang ambing tidak punya pendirian lemah akidahna tidak berani mengatakan hak karena sieun ditewak betul apa tidak padahal pun kan dulur resiko manusia nu hidup tinggal nungguan paeh lamun orang teu belajar tidak berupaya untuk mulia di hadapan Allah rek kumaha urang hadapan paeh rek kumaha tak aing meuning keneh dewan ku jelema Jokowi hewan kaing geus teuing moal ngabomongkong supaya masih Jokowi kaing bener henteu di hewan ku manusia moal ngabobongkong tapi lamun urang dihewaan ku Allah urang dibendu ku Allah irahan nungguan Allah paeh iraha betul apa tidak makanya ulah sieun ka manusia sieun ka Allah pancenah kajuan itu kitu aing mah ulah sejauh mat-mat ku panitia we cenah kiai ceramah ulah keras-keras ih tolol ngeun ngondang aing dia lamun aing ceramah aing lempeng bae burung aing diberi tema ku panitia pokona kaji ceramahna ngabahas sifat 20 bae jeung ngaji parukunan moal kereng-kereng aing moal Naju lamun aing ngaji parukunan di panitia sedikeun ku ibu-ibu jauh-jauh dirangkas ngaji parukunan urang digi bisa angut bener henteu mantak rae make na kiai update aing disebut ulah moal ngareutkeun dardir moal geus bagian kiburan di dia geus tah bagian haji dani maca dardir mah bener henteu make update apa yang sedang viral eta nu yang dibahas mantap yang rada mahal haji dani lo gagabah tinggal ternyata yang terjadi zaman ayeuna itu fitnah akhir zaman sudah mulai terjadi ia satu peringatan ka urang sadaya dulu Allah beberapa kali mengingatkan kita kamari anyar keneh alam dunia dioyegeun ku Allah tanggal 16 Januari terjadi gempa 6,5 dan 6,4 kamari anyar keneh aya di bae tadi bijig-bijigan deui dioyegeun ku Allah ngan aing melangak aya gempa eta status WA akur kabeh ih tolol dia mah gempa masang status itu kaharti zaman ayeuna ieu pamajikan pas saya jeung salaki nulis status hello salaki teu gajihan turut duit teu boga nulis status hari kitu dia bakal menang duit tina status ieu teu kaharti zaman ayeuna diberi peringatan ku Allah gempa kamari elinangan sakedeung ngeun euyeug doang la ilaha illallah la ilaha illallah eureun bae euyeug gapleh deui pan tolol makana punten Pak ketika gempa terjadi kemarin tanggal 16 Januari saya ingat ulah tanggal 12 kula amuk-amukan di Rangkas Bitung tanggal 12 Januari muncul di vlog di media sosial bahwa di Rangkas Bitung tanggal 13 Januari diadakan turnamen sepak bola seluruh kiai seprovinsi Banten. Aing ngamuk aing 8 kota dan kabupaten seprovinsi Banten yang tergabung dalam FSPP ya dengekeun pengurus FSPP dengekeun aing ngomong ya tanggal 13 Januari kamari marahin bola di Rangkas Bitung yang jadi tuan rumahnya aing ngamuk di Rangkas ceuk ulah kiai atuh dipake polon aku darah dia ulama ingat aya paribasa keur zaman sakola kalau guru kencing berdiri murid kencing berlari betul
lamun para kiai marahin bola di tengah lapangan yakin santrina tarohan. Bener kan? Cek ulah kiai atau dipake polona nyage beuki kana main bola aing ge lamun keur nguji nafsu mah aing ge beuki keneh kana main bola beuki ken aing ngorakeun aing pedah aing isin ku samping jeung isin ku ieu lamun aing teh make samping make lepis di bolongan belah tur atuh aing ngora keneh ngalawan keneh jeung Haji Dani mah ngalawan keneh ngomong naon dia bener tante aing kana abeg laku keneh ngan aing eleh ku samping jadi eleh ku samping ipun cek ulah para kiai kalau kita belum bisa berbuat kebaikan minimal jangan buat kesalahan. Lamun orang can bisa nyieun kahadean ulah nyieun kasalahan. Apa kata jawara lamun para kiai main bola cek jawara ih kiai pan gitu goreng dua kali kiai kiai itu dua kali goreng kiai atau kiai na sakali ngan pakai ongkoh goreng si ongkoh eta oh kiai ongkoh itulah bener tante ya Allah cek ulah iya geus akhir zaman berenang geus akhir zaman makanya punten bu lamun orang memahami fenomena alam zaman ayeuna saya teringat ya sakedik dina riwayat Mi'rajna Rasulullah Rasul ditembongkeun hiji surga yang terpampang dina surga eta babu al-amirina bil ma'ruf wan nahina anil munkar amar ma'ruf nahi mungkar eta teu bisa dipisahkeun dulu. Setiap orang yang pernah berani mengajak karena kebaikan berarti harus bisa nyegah munkarot. Lamun kiai tukang ngajakan ngaji berarti kiai kudu berani ngambil resiko untuk mencegah munkarot. Ulah ngajak ngaji doang hari munkarot ngajedog bae, ulah ngajak ngaji doang hari maksiat di depan mata ngajedog bae, teu kaharti teu kaasupkeun kana bab surga eta teu asup. Sebab amar ma'ruf nahi mungkar itu satu paket yang tidak bisa terpisahkan. Setiap anu ngajak kebaikan pasti harus cegah karena kumajing kiai kerok kiai kerok minggir mending orang jadi kiai pensiun jadi kiai bener dah henteu ya zaman ini pernah main lapor-laporkeun bae ihi cemen kiai sieun dilaporkeun cemen hiji. Yang kedua dina Mi'rajna Rasul Allah nembongkeun mempertontonkan kepada Rasul jek dina riwayat ro'a ala qaumin yazra'una yauman wa yahsuduna yauman kullama hasadu ada kama kana. Rasul diperlihatkan ku Allah hiji gambaran kaum anu melak harita nandur harita jadi harita buahan harita dipanen harita setiap dipetik panen dipanen balik di buahna setiap dipetik buahan deui teu eureun-eureun kitu bae. Rasul naros man haula'i ya Jibril ari eta saha ngeunah amat eta kaum melak harita jadi harita buahan harita setiap dipetik buahna di dahar balik deui buahan deui dipetik deui buahan deui teu eureun-eureun eta buahna saha eta Jibril dijawab ku malaikat Jibril haula'il ladzina yujahiduna fi sabilillah wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuh. Muhammad itu adalah gambaran umat anjeun anu berjuang jihad di jalan Allah ngabelaan agama Allah negakeun kalimat Allah ngabelaan ngorbankeun hartana ngorbankeun jiwa ragana bahkan nyawana dikorbankeun demi tegakna agama Allah mereka akan mendapatkan kenikmatan yang tidak akan pernah ada hentinya. Alhamdulillah makana ulah eureun ngabelaan agama Allah ulah
apapun resiko yang harus kita terima selama orang ada di jalan Allah, insyaallah nasrum minallah wa fathun qarib, ada pertolongan dari Allah insyaallah. Sieun makanya ulama ceramah di mana kieu bae beladag bae naon kudu sieun-sieun nu ngadengekeun bakal paeh gula ge bakal orang sama-sama bakal paeh, tinggal perhitungan orang jaga di paeh kiamat. Betul apa tidak? Makanya ini turunkan namun ningali kondisi umat zaman ayeuna saatna umat Islam kudu sadar peringatan ti Allah selalu datang ke urang tilok ngabejaan ti heula aya gempa sanajan aya BMKG sanajan aya alat anu bisa mendeteksi bencana semenjak dini tetap datang tsunami can pernah ngabejaan can pernah nge-SMS di heula. Betul apa tidak? Makanya orang kudu taki-taki saatna umat Islam kudu sadar yakin bahwa dunia bakal hancur, manusia bakal maut. Betul? Lamun orang yakin dunia bakal hancur, manusia anu hidup bakal maut, kenapa kita hidup ibadah di dunia santai-santai baik? Kupohara eta manusia ngudag-ngudag dunia loba nu katipu ku dunia, padahal lamun kula bejakeun ya lamun orang hayang hafal manusia di alam dunia itu falsafahnya ada di lapangan bola. Falsafah manusia di dunia eta di lapangan bola, tingali di tengah lapangan bola, beda istilah pemain, beda tugas. Betul apa tidak? Di lapangan bola yang disebut striker, tugasnya mencetak gol. Yang disebut pemain sayap, tugasnya mengumpan bola kepada striker. Betul. Yang ketiga gelandang, tugasnya membantu serangan. Yang keempat back, tugasnya bertahan. Yang kelima kiper, tugasnya ngejedok nungguan gawang. Bener tante? Eta lamun diibaratkan pemain bola di tengah lapangan, striker itu seperti presiden. Jokowi striker kak ulah macam-macam. Di kuru-kuru ge striker saja. Sebab dialah yang membuat perpu, betul. Dia mengesahkan undang-undang presiden, betul. Lalu pemain sayap siapa? Menteri yang membantu tugas presiden. Lalu gelandang siapa? Gelandang itu pejabat negara, gubernur gelandang, bupati, camat, lurah gelandang, RT mah leutik teuing teh ampura dia mah gelandangan PT. Lalu yang keempat back itu siapa? TNI Polri yang tugasnya bertahan, menjaga kedaulatan negara, menjaga NKRI, menjaga keamanan negara. Itu tugas back, tugas TNI Polri. Yang kelima kiper itu siapa? Ulama, kiai, ustad, kiper. Gunakan jadi kiper man, paling gunakan jadi dengudag-ngudag bol, telulumpat, ngejedog di gawang. Gunakan tinggali pemain bola di tengah lapangan masih ini kenaon, masih ini kan bola sabar bolana. Itulah gambaran dunia. Bola eta ibarat diparbutkeun ku kabehan, ku back, ku striker, ku sayap, ku gelandang, diparbutkeun, dijauh, diudag-udag. Boloona pemain bola, boloona pemain bola. Eta bola dijauh diudag-udag. Geus deket di op, kan boloon cekaing. Nek naon diudag-udag ku dia. Jadi kajauhkeun di ku dia. Bener tante? Lamun aing pemain bolana, bola dijauh, deket main karungan mah coba balik. Dulur, ternyata sifat dunia model gitu doang bola. Dunia mah doang bol, dijauh diudag-udag geus deket di op, ihi boloon. Padagang subuh kene geus mabur ka pasar Malimping neangan
tukang ojek poe keneh geus ider-ider di kandang neangan penumpang hayang menang dun tingali dun dia padagang dun dia tukang ojek duit di padagang menang ti nu meuli duit tukang ojek menang ti penumpang ditelek ku padagang apa dibikin ke anak pamajikan dioper ke anak pamajik kan boloan cek aing termasuk aing ge boloan Surabaya oh aing ge boloan Surabaya aing gorowok di kandang pan pamajikan aing keur molor aing di imah bener tante gorowok di kampung kandang pan ke dibere sedekah ku panitia sugan aduh teh nyawa aing mah sugan menang aing di Lurah Bidin ya kaja jantan sobat di masyarakat alhamdulillah nyuwunkeun ikhlasna di panitia isuk-isuk pan koin dioper deh pamajikan aing pan aing bolon Surabaya kati ibu aing ku dunya bener tante tingali bola bergulir di tengah lapangan bola di striker ka sayap ka gelandang ka bek ujungnya bola bakal berhenti di mana bakal berhenti di kiper ceuk aing ngeunaheun jadi kiper mah teu ngudag-ngudag bol eta bola di striker di sayap di gelandang di bek bakal berakhir berujung di ternyata sifat dunia ku Allah bakal dibalikeun ka para ulama silahkan Jokowi anda jadi presiden tetap dia rek nyalon mah butuh doa minta doa ti saha kiper pajabat naik jabatan menang SK naik jabatan ngayakeun syukuran nyieun kejo saboboko anu titah ngadoa saha kiper di bae patani melakan jauh ti babaheula ti anakna sampai ka gede sampai ka kolot sampai ka buhan geus buhan sampai ka kolot geus kolot di asli di naon dipeuyeum sampai ka asak geus asak dibikeun ka saha kiper aing mah teu nyaho meuyeumna cau urang kandang ya geus asak aya be mobil aing tuh tingali padagang hasil sukses dagangna ngaluarkeun zakat dibikeun ka saha kiper paling ngeunaheun jadi kip teu cap teu kudu ngudag-ngudag bol ngajedog bae di gawang tapi sanajan kiper teu capek teu ngudag-ngudag bola tugas kiper berat tugas kiper naon tugas kiper menjaga keperawanan gawang supaya tidak bobol betul apa tidak jajal kiper di lawang molor bola kerunyung be asup nu digoblok-goblok kiper dasar kiper gob kalah mol betul apa tidak moal nyare kanan striker moal maido sayap moal maido gelandang nu digoblok-goblok kip betul yang kedua kiper itu punya aturan kiper mah teu meunang nembak bola di luar garis put bener tante jajal kiper nembak bola di luar garis putih 12 pas penalti betul apa tidak ieu gambaran di urang pak kiperna maju kiperna mendampingi striker kiperna hayang nyetak gol atuh gobol gawangna eueuh nu nungguan maka terbukti ketika kamari rame seorang public figure dengan terang-terangan menyatakan pindah agama dari Islam menjadi Hindu ini tamparan buat umat Islam. Sukmawati pindah agama apa bukan hinaan buat umat Islam? Ini hinaan buat umat Islam. Apa kata dunia? Oh ternyata Sukmawati yang tadinya pemeluk agama Islam tidak merasa bahagia dengan Islam di Indonesia. Oh ternyata Islam di Indonesia tidak toleran. Subuktina Sukmawati pindah agama padahal wakilnya seorang kia cek aing ge ulah pipilu berarti judulnya Raja Ban Penting Aina main bola. Kajawab ingin main bola baik ya. Betul apa tidak? Makanya pun
dia dina bab ieu nu kula sering disampaikan di setiap ceramah. Kula mengingatkan kepada kiai, kembali karena gawang, kembali karena gawang, kembali karena gawang. Ulah keluar tina koridor, ulah keluar tina garis putih. Tugas kiai magahan ngaji, ngayomi masyarakat, sampaikan agama. Itu tugas kiai. Ulah sok ulin ka pendopo tolol. Punten Pak, kula di Indonesia can kebel 2004 kula kakarak balik ke Indonesia, sedih nala para kiai tunduk di hadapan para pejabat, sedih abring-abringan ka warung gunung, la ilaha illallah, mudah-mudahna sampai antri ka warung gunung, sampai di busan sagala urang malingking na engge nyaho. Kula sampai penasaran, cik kula kiai di mana? Di warung gunung cina. Laju santri pere tolol, gara-gara diundang ke warung gunung dia ngaji pere tolol. Laju di ngaji dirinya untuk naon ada yang kedua tolol. Sugan aing mah magahan bupati dia didinya, sugan aing mah ngaji parukunan teh magahan alip-alipan tah bupati. Mari itu laju menang duit menang sabaraha 100.000. La ilaha illallah. Cek ulah kiai hayang duit 100.000 ulah kudu ke warung gunung, datang kanu aing dibek ku aing mun ulah kabehan atuh bangkrut ai kabehan mah dia macem-macem bae. Artinya apa? Jaga muruah para ulama, balik kana kiper, balik kana kip. Ih keke bola datang sorangan bener tante. Laju kumaha cenah mun kita kiai itu menang-menang bola, minimal dia menang penghargaan. Kenapa? Karena kipernya aman, tidak kena serangan. Betul apa tidak? Artinya apa? Ketika seorang ulama terkatitipan dunia ku Allah, tetap mulia di hadapan Allah. Daripada silang ditembakkan ku bola dia, coba-coba jendol hulu eta. Bener tante? Iya. Ikulah mengingatkan, coba wayana kembali karena koridornya masing-masing, kembali karena fungsinya masing-masing. Bagian pemerintah mah ayah jaro, ayah pemerintah, ayah lurah, ayah RW, betul. Kiai mah balik karena kandang nari dibalik deui, nabuh tong. Itu tugas kiai. Makanya punten Pak, ketika ada kunjungan calon wakil presiden datang ke warung gunung, ulah diundang langsung oleh MUI untuk datang ke warung gunung. Kiai wayana kita minta kehadiran kiai untuk datang ke warung gunung. Cek ulah geura jojong bae ari bareuki mah ulama moal didongkel ku 7 halugeh najan ku beko ngadon potong bekona do bener kiai dia main di lawan gitu kan moal geus geura jojong bae karena keukeuh bae nyeng bibir eta ka aing atuh wayahna kiai kuna cenah anti tah ka pemerintah, lain masalah anti. Tolong hargai, saya punya idealisme, saya punya prinsip, hargai prinsip saya. Aing mau apa nanti gitu kan kadari aing beuki mau bae. Ngeun lamun coba-coba ngusik aing marah. Kieu cenah kunaon kitu teh daek cenah. Diturunkan ku kitab. Aing eta kitab ulah ngajedogna lemari bae, baca. Diturunkan kitab, tah baca tah. Dalam kitab Tanbih, Imam Hudzaifah pernah berkata, iyyakum wa mawaqifal fitan. Qila wa ma mawaqiful fitan? Qala abwabul umara. Kata Imam Hudzaifah, hei para santri, hei para kiai, hei orang alim, hati-hati hindari tempat-tempat fitnah. Ditaros Imam Hudzaifah, wa ma mawaqiful fitan? Apa tempat fitnah untuk para ulama? Apa tempat fitnah untuk para kiai? Dijawab oleh Imam Hudzaifah, qala abwabul umara. Tempat fitnah adalah rumah-rumah para pejabat, rumah-rumah para penguasa. Itu adalah tempat fitnah untuk para kiai. Iya ya prinsip. Ya Allah, cukup ulah sieun. Makanya kula sampai keras ngajawab, punten Pak MUI, lamun Bapak pernah nelebeungeut turun le kieu ka warung gunung, tolong sampaikan kepada kiai sakabupaten Lebak, doakeun kula gempor saumur hidup. Mending keneh gempor saumur hidup aing kudu datang ka dinya. Naon sababna? Di mana muruah para ulama, di mana kehormatan para kiai, lamun tunduk di hadapan para pejabat.
man tawadhu'a li ghaniyin li ghinahu faqad dhahaba sulusad dini. Sajalma anu rendah diri di hadapan orang kaya karena mandang kekayaan anak. Siapa saja yang rendah diri di hadapan para pejabat, seorang kiai cium tangan ke bupati, kiai cium tangan ke pejabat karena melihat jabatannya, faqad dhahaba sulusad dini, seperti lu agamana leungit. Naudzubillahi min sorban sagede galengan ka bupati. Kiai tol ampura kula ngomong kieu karena kewajiban kula saling mengingatkan. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis. Moal mungkin lurah ngomong kieu ka kiai, moal mungkin meunteu dicabok da lurah ku kiai. Lamun aing nu ngomong pirah ku kiai nyabok aing nu teu wani lumpat aing nu kencang. Bener ente? Supaya orang ulah kadorakaan KB minimal aing nu mengingatkan. Ya punten Bang, tahadus binikmah. Kenapa saya mengingatkan seperti ini? Ini butuh zaman ayeuna, butuh ulama-ulama anu lurus, butuh figur-figur kiai anu lempeng, anu boga istiqamah, anu boga kekuatan tauhid. Lain tauhid dina amplop lain. Ini amplop kana leeh bae dia mah. La ilaha illallah. Punten Pak, saya saling mengingatkan, yuk kita bangun kepercayaan masyarakat. Ulah sampai masyarakat ngomongkan goreng ka kiai. Makanya kadang-kadang kula sok ingat karena bahasa Jawara ya. Kita Jawara kadang-kadang ya bener nah. Kadang-kadang dong saya tahu. Jawara iya kan, tidak bener kabeh ya. Kadang-kadang kabeneran bener, kabeneran bener. Eta bahasa Jawara kieu teh kira. Pernah ngomong kieu ka kula. Kaji. Eta manuk bisa modal, manuk bisa anakan, manuk bisa hiber karena jadi manuk. Cukaing oh nya manuk bisa modal karena jadi manuk, manuk bisa hiber karena jadi jajal manuk usia paksa jadi kebo, manuk paraban jukut bisa mual. Ternyata eta bahasa Jawara menunjukkan ketika seorang kiai istiqomah di jalan kiaina, maka dia akan mulia di hadapan Allah sebagai kiai. Ulah sampai boga pikiran kiai, waduh dak ieu lamun kiai teu deket jeung pamarentah ieu moal menang proposal, ih tolol. Ieu lamun kiai teu deket jeung bupati cenah moal bisa kukumaha, ih dia nganapikeun Allah. Ari kitu Allah jeung bupati gagahan mana lol. La ilaha illallah. Coba sadar dulu, sadar tauhid orang kecengan deui, deketkan orang ke Allah, minta ke Allah. Ulah ka bupati mah 5 tahun orang menjadi bupati atuh dong urang deui bae padahal kan hese meureunna bener tante. Lamun urang minta ke Allah dek irana pun Allah miskin, bener tante. Iya contoh perjalanan Rasulullah ku orang digambarkan di setiap tahun di Isra Miraj. Ya Allah tabarakallah, Allah ngaisrokeun bagi Rasul ku nembongkeun kagagahan Allah. Perkara anu teu kaharti ku akal bagi Allah mungkin, perkara anu teu kaharti kawantal ku akal manusia bagi Allah tidak ada yang tidak mungkin. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Bu, lamun ngomongkeun Isra Rasul moal kaharti ku otak, moal kaharti. Sabab bagawean Isra laisa min a'malil jawari walakin min a'malil qulub. Nekatkan, mempercayai, meyakini Isra Rasul kalau menggunakan logika moal bakal nyampe, tapi ku hate. Ulahkeun ngomongkeun Isra Rasul anu teu kaharti ku otak. Perkara anu nempel dina awak manusia geus teu kaharti ku otak, teu kaharti. Ulah ngomongkeun di jero beuteung teu kadeuleuh urang nu katempo bae dina dohir mata manusia sagede bulu. Naon cenah Bu? Bulu. Nah awak orang aya bulu. Eta bulu geus teu kaharti ku otak, sumpah teu kaharti. Bulu beda tempat, beda ngaran. Ih, naon dia seuri ieu ngomongkeun bener ya. Bener tah henteu?
eta bulu beda tempat beda, setiap beda ngaran pasti beda sifat bulu, bener enggak? Di nasirah aya bulu ngaran rambut buuk, di handap sirah di handap buuk aya rambut aya bulu di ngaran tuh geus beda saya ngaranna, padahal bulu-bulu kene. Dina mata aya bulu ngaranna bulu mata, dina kelek aya bulu ngaranna bulu kelek, dina dada aya bulu ngaranna bulu dada, di handapan bujal aya kena bulu ngaranna bulu bulu uka-uka eta mah tuh bulu geus teu kaharti ku otak. Beda tempat beda ngaran, setiap beda ngaran pasti beda shift. Rambut lamun bertahun-tahun teu dipotong gondrong moal, panjang moal, halis pernah ngagondrongan? Ayo aing nanya, sugan orang kanang ya macam iya kabel teh hirup di dunia iya halis panjang pernah nu manggih nu halis ngagondrong? Kuku bertahun-tahun lamun tadi potong panjang moal panjang, huntu manjangan tanda lamun huntu manjang barabe motongan anak yang dipanggil ku MC. Acara selanjutnya adalah tausiah agama yang akan disampaikan oleh Kiai Haji Zainul Arifin. Kayak panitia aing motong huntu heula teu kaharti ku otak. Urang rayogeun kana bab agama, cek Rasul idza fasa ahadukum falyatawaddo, ketika keluar angin tina bujur falyatawaddo, rek salat hendaklah berwudu. Ari wudu ngumbah banget apa ngumbah bujur? Ngumbah banget apa ngumbah bujur? Kunaon banget nu dikumbah dia nu hitut lagi bujur aya nu dikumbah geus teu kaharti ku akal. Betul apa tidak? Makanya di dia ya orang kudu sadar ternyata Allah gagah, Allah punya kekuasaan yang sangat luas anu teu terbatas batasan luasna. Di dia orang kudu sadar ulahkeun ngomongkeun Isra Rasul anu teu kaharti ku otak sagede bulu geus teu kaharti. Betul atau tidak? Makanya diri orang kudus sadar, ya Allah benarnya segala yang tidak mungkin bagi Allah pasti terjadi. Lamun Allah sudah menghendaki kun jadi. Kula rek nanya ka ibu hayang sugih beda kau yang kecep naik kada ya hayang loba duit carana babari. Lamun ibu hayang beunghar hayang loba jembar rezeki menta ka Allah ngadoa ka Allah. Ari ngadoa teu kudu pakai bahasa Arab, bahasa kandang endah bae ngeun ulah ditasabuhkeun Tuhan kami bukan orang Arab tolol nu kitu eta nasabuhkeun pangeran jeung urang Arab pakai bahasa kandang ngeun ulah udang urang kanekes ngadoana. Urang kanekes mah beda, ulah dirangkas boga tetangga kanekes dak badoy disebut lagi olot eta mah bener dan enggak eta orang Baduy pernah dibagahan kieu cuk ulah lot pangeran mah ulah keun diucapkeun anu ngaretek tina hate ge Allah mah nyahoeun panasjid ngomongna orang Baduy mah eta orang Baduy ngahulang ngadoa eta orang Baduy cuk urang Baduy ge ya Allah ngarti meureun mun sakitu urang ngadoana setan cek ulah pan lot dia mangga anak kitu pancen Allah mah nyahoeun teu kudu diucapkeun ih tolol tuh saya ngadoa ka Allah pan aya doa anu kekereuh teh nya doa kekereuh doa maksa eta doa salat duha doa maksa cek ulah Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa'akhrijhu wa in kana ba'idan faqribhu wa in kana mu'assiran fayassirhu wa in kana qalilan fakaththirhu wa in kana haraman fatahhirhu. Eta doa kekereuweut doa maksa. Ya Allah lamun rezeki kami di langit pang turun lamun eta rezeki di handap taneuh pang kaluar lamun eta milik jauh keneh pang deukeut lamun eta milik gati pang gampang lamun eta milik saeutik pang tambah maksa dia tah teh eta doa salat duha lir ibarat urang nambai kotok. Kumaha urang kandang nambai kotok jakur jeung dirangkasnya samarga ieu meureun
eta kotok ditambah nyileuk moal, nyileuk ngudag moal, belum tentu ulah waka pede teh. Eta kotok ditambah nyileuk doang. Lamun eta kotok hayang kumpul kumaha carana? Oh ya eta aurkeun parabna, aurkeun gabahna, betul. Lamun gabah geus diaurkeun eta kotok kumpul moal. Ulahkeun kotok akuan urang, kadang-kadang kotok tatangga milu kanu urang, betul. Ieu ilmu pasti tina kotok. Lamun orang hayang diberi jembar rizki ku Allah, hayang diberi sugih ku Allah, minta ke Allah, ngadoa ke Allah, mantas ngadoa aurkeun parabna. Naon parabna? Kaluarkeun zakatna, kaluarkeun infakna, kaluarkeun sodakohna. Zakat, infak, sodakoh itu bagaikan huud, bagaikan gabah anu diaurkeun. Lamun gabah geus diaurkeun, kotok pasti kumpul. Lamun zakat, sodakoh sudah keluar, janji Allah bakal dibalas ku Allah lebih daripada anu urang dikaluarkeun. Ieu ilmu pasti. Dia mah hayang sugih datang ka tangkorak dukun pantolol. Eta labatan hurang tai kaulu-hulu. Datang ke dukun menang be jadi kandang cina aya dukun anyar bisa ngagandakeun duit tina 1 juta jadi 10 juta badang dideuleu imah dukun anu tereh rubuh. Atuh pikir ku pola urang teh eta dukun naon bisa nyugihkeun batur atuh gampang nyugihkeun batur cek aing mah. Bener tah henteu? Ieu ilmu pasti ti Allah. Kaluarkeun zakatna, kaluarkeun infak. Ya, ulama inspirasi ke para pemuda. Ponten Pak, tahadus binikmah. Belum lama kula kedatangan preman-preman di Rangkas Bitung. Premananya 6. Awak kok dibatik kabeh. Geus kulitan eueuh. Batik kabeh pilu ku tato. Ceulin geus lembeng aya. Barbolong ceulin lagi. Hampir 50-an mantan-mantan preman datang kan kula. Eta santi kula sekolah batu bae. Geus pajar rusuh bener. Buku batur hayang sharing, hayang diskusi, hayang ngobrol, hayang curhat. Eta datang kan kula preman-preman ngomong kieu, Kiai, kami minta tolong, datang ka dieu kami minta jalan. Ieu kami hayang insaf. Ngan ieu kami can wani salat. Sabab rumah saawa kotor Kiai. Isin rek ngobrol jeung Allah na isin awak kotor. Waduh, itu pun ada hese oge budak ya. Kumaha ieu cenah lah dikitu pun aing tenang aing boga ilmu belut dikitu ilmu ngurek kayak gitu dia diulur dia ku aing tenang we ditu ceuk lagi ya mang salat eta kewajiban urang tetep urang kudu nekatkeun eta salat kewajiban ulah sampai urang angas karena kewajiban salat tetep mohon Kiai abdi di rumah sak eta salat kewajiban ngeun abdi can bisa salat karena ngerasa isin keneh ka Allah tetep belajar bae anja-anja dan syaratnya lamun urang can bisa sholat wayahna mamang ulah eureun nyieun kahadean. Jangan berhenti berbuat kebaikan. Setiap aya kesempatan nyieun kahadean lakukan, sekecil apapun itu kebaikan lakukan. Anu kadua belajar untuk menghindari kesalahan. Aju kumaha cenah Kiai? Nah, kula rek nanya ka mamang. Ieu mamang beuki kana ngerokok, beuki sarua jeung aing sasalaman teh kitu kana. Sabaran bungkus eta sapoe ngarokok mah sapoe cenah atuh kana 2 bungkus 3 bungkus Kiai. Nah berarti lamun saminggu sabaraha eta atuh kana 17-18 bungkus. Nah kula wayahna coba kumpulkeun dalam 1 minggu jatah rokok sabungkus kumpulkeun jeung babaturan sia. Terus setiap poe Jumat eta duitna bagikeun ka budak yatim. Setiap beres poe Jumat beres Jumatan wayahna bagikeun ka yatim. Janjian 10.000, lu stay sebarang 10.000. Gerakan 10.000. Anu profesina tukang ojek, tukang parkir, kaji kami ngiduan matung saminggu 10.000. Alhamdulillah, kumpulkan. Setiap beres pe Jumat, laju cina kami Jumatan ulah kayak ulah Jumatan dia mah. Tungguan di kolong bedug. Ulah Jumatan, tungguan di kolong bedug, ku dia polototon sendal kabeh, hiji-hiji ku dia. Laju dia nuka 2 ulah waka bubar lamun di masjid can barali kabeh begitu kaji terus laju di mana di kolong bedung bae dia mangkas
kabel jangan kabel macam jenazah ieu nu salat geus bubar kabeh karak balik atuh mending kina salat atuh jaga kabel pola dia. Jadi setiap hari Jumat kita mengadakan gerakan Jumat berbagi, gerakan 10.000. Namun sebabnya kita buktikan kepedulian orang ke anak yatim. Tiap tahun umat Islam gebiar ngayakeun PHBI peringatan Hari Besar Islam lain biaya saeutik-tikian. Bener tah teu? Judulnya naon? Urang hayang ngembangkeun agama, hayang ngembangkeun agama. Tapi Allah ngancam, "Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din?" Apakah kalian tahu siapakah pendusta-pendusta agama? Fadzalikal ladzi yad'ul, mereka yang tidak pernah peduli kepada yatim adalah pendusta-pendusta agama. Maka kami ngayakeun gerakan setiap hari Jumat. Tokoh masyarakat kami hadir. Tokoh hadir kabehan setiap beres Jumatan, beres ngadohoran, ulama ka bubar, ulama ka balik. Cek para tokoh aya naon cenah kiai polototan deulekeun mata budak yatim. Kita molototan polotot. Laju cenah geus molotot kumaha? Bayangkeun ku bapak-bapak bagaimana kalau isuk jaganing paketo anak urang anu bakal jadi yatim. Perhatikan ku urang. Jangan menutup mata. Ayeuna budak yatim keur molotot neuleuh urang kabehan. Tinggal balikan ke diri orang bagaimana andai kata anak aing isuk pakai itu jadi yatim dilakukan. Dan ini alhamdulillah gerakan 10.000 seminggu sudah berjalan hampir 1 tahun, alhamdulillah. Bahkan di kecamatan di Kerta pamuda-pamudana nurutan sudah berjalan bulan ke-5 sekarang. Di Kerta geus 5 bulan setiap Jumat ngayakeun gerakan 10.000 dari pemuda. Lah cenah kiai cenah rada karasa jeung 10.000 kami menek yang calehan mah cenah saminggu 10.000 kayak geus benang satahun dibikeun bohong geus neuleuh duit numpuk mah moal bakal dibik ngomong naon surah betul apa tidak ya oleh-oleh jeung gula lamun urang hayang diberkahkeun hirup urang di hadapan Allah hayang dimuliakeun ku Allah muliakeun anak-anak yatim. Tahadus bin Ni'mah kula bisa kieu tahun 96 saya mendapatkan kesempatan belajar ke Al-Azhar University. Saya mendapatkan beasiswa ke Mesir amanat di guru kula ketika mau menghadapi testing di Bandung tahun 96. Kula datang ke guru kula, bah kula minta doana kula hayang ngangkat derajat kolot bapak kula guru SD ngan hayang kaangkat derajat kolot kula ku kula sugan be kula ngadenge anak kula anak menang beasiswa ke luar negeri bapak kula jeung keluarga kula kaangkat derajat. Apa jawaban guru saya? Aya sabaraha duit dina kantong kumaneh ayeuna kaluarkeun kabeh beakeun eta duit bikeun ka yatim ulah mikiran jeung ngarokok dia mohon bah nurut dibagikeun. Begitu beres ngabain budak yatim ganti hari pulang ilu testing di Universitas di IAIN Bandung Sunan Gunung Jati Bandung. Jumlah peserta testing 385 siswa, jatahnya cuma 4 orang. Dan alhamdulillah saya termasuk 1 di antara 4 yang dinyatakan berhak mendapatkan beasiswa kuliah di Al-Azhar University. 96 saya berangkat ke Mesir, balik ke Indonesia tahun 2004. 2003 ijazah biak di film kabeh wae aing 13 ijazah. Ayo ngomong naon dia ja aing gagah sakieu mah mobil kabeuli ku aing aya ngomong naon dia aing teu boga ijazah. Makanya ya ieu perhatian coba ya gerakan pemuda Masjid Nurul Sofa sudah saatnya masyarakat berupaya belajar untuk membuktikan bahwa kita termasuk orang-orang yang peduli kepada agama Allah, muliakan anak-anak yatim. Janji Rasulullah, jaminan dari Rasulullah. Ayah hiji riwayat penting, oleh-oleh jeung urang kandang ya penting. Di saat hari raya kebiasaan di zaman Rasulullah sarua jeung di urang budak ngaleutik lulumpatan memamerkan pakaian anyar. Budak laletik nembong-nembongkeun baju anyarna aing make baju ieu aing dibelikeun ieu. Tapi satu saat Rasul memandang satu anak kecil anu diuk be ngalamun bae. Oh baturan. Didongkapan ku Kangjeng Nabi.
Kangjeng Nabi ceng hari Aceh kunaon tah amang jeung babaturan Aceh dengan polos anak kecil ngajawab ulama isin teu make baju anyar sehingga Rasul bertanya hari itu bapakku maneh ka mana Allah tanggung jawabna amat hayang nyieun anak teu bisa malikeun baju-baju acan dengan polos anak kecil ngajawab bapak ulama maot ngilu perang jeung Rasulullah ngadenge bapana maut ngilu perang jeung Rasulullah. Rasul tersentuh hatina. Rasul ngajawab atabki an akuna aban laka wa aisyatan umman laka wa aliyan amman laka wal hasan wal husain akhwaini laka. Cek Kangjeng Nabi na maukah kamu menganggap aku sebagai bapakmu, Aisyah sebagai ibumu, Ali sebagai pamanmu, Hasan dan Husain sebagai saudara laki-lakimu? Ngadenge omongan gitu budak leutik ka arah sadar bahwa yang bertanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi dipeluk eta budak leutik ku Kangjeng Nabi. Beres Rasulullah meluk budak leutik, Rasul naik ka luhur mimbar. Di atas mimbar Rasul berkata, "Ya ashabi, ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Rasul ngangkat dua pandangan dia. Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah. Lamun anjeun hayang terang para sahabat Muhammad bin Abdullah bakal berada di mana di surga Allah, ana wa kafilul yatim, aku dan orang-orang yang selalu memberikan santunan kepada anak yatim bagaikan jari tengah dan jari telunjuk tina wajah deketna jeung Rasulullah jaga di poe kiamat. Begitu diberi kemuliaan ku Allah orang-orang yang memberikan santunan kepada anak yatim. Maka kula ngajak ka para sadaya-sadayana, yuk belajar hasil Isra Mi'raj kita buktikan cinta orang ke Rasulullah. Ulah wakang cinta ke Rasulullah. Cek Syekh Nawawi dina kitab Nashihna, man idda'a hubballah wa lam yantahi min maharimillah fada'wahu kadzibun. Barang siapa yang mengaku cinta kepada Allah tapi teu eureun jeung maksiat, barang siapa yang mengaku cinta kepada Allah tapi teu eureun jeung dosa, fada'wahu kadzibun. Ngaku cinta ke Allah dah bohong. Wa man idda'a hubban nabi wa karihal fuqara fada'wahu kadzibun. Barang siapa yang mengaku cinta kepada Rasulullah tapi benci kepada orang kafir, ngaku cinta ke Rasulullah tapi tidak peduli kepada anak yatim, fada'wahu kadzibun. Ngaku cintana bohong. Apalah artinya kita mengagung-agungkan syiar agama lamun anak-anak yatim kurang tidak dipedulikan? Nauzubillahi min. Maka yuk pulang aja ke para pemuda, mulai dari gerakan pemuda. Insya Allah setiap gerakan pemuda ke arah yang baik pasti bakal mendapatkan keberkahan, bukti di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, pula bongkar rahasia. 2 hari berturut-turut pula ngobrol dengan preman. Yuk, kita adakan gerakan Jumat Rohani, Selasa, Rebo, 2 hari. Malam Kamis pula kadongkapan tamu manajer PT Wika yang membangun tol Serang Panimbang. Dongkap anu kula Pak Kiai, ini qadarullah, takdir ti Allah, saya datang ke sini, tolong diterima sama Pak Kiai. Kami minta waktu sebulan 2 kali, tolong Pak Kiai ngaji di tempat kami kontrak sampai 2023. Sampai tahun 2023 ulang ngaji di kontrak di PT Wika. Silakan pakai tanda tangan kontraknya. Didelek gue ngaji aing sabulan 2 kali. Anabatan ceramah gue gerawakan di kandang aja. Tuh. Salasa Rebo kula ngobrolkeun merencanakan untuk berbagi untuk anak yatim. Allah langsung kasih jawaban. Inilah bentuk jawaban dari Allah. Tuh. Ingat kata Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang takwa kepada Allah, percaya ke Allah, yakin ke Allah, ngajalankan perintah Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah akan memberikan solusi setiap ada permasalahan. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, jeung Allah bakal ngarizkian tina jalan anu can pernah diduga-duga. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pangaosan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hartos kira-kira
kahartos terus bangun kahartos kula gaduh amanat penting tipun aki almarhum almaghfurlah. Aki kula pernah amanat kieu ji di mana dia ngaji leuwih ti sajam jamaah anu ngadengikeun geus ngarti kabeh eureunnan hampura eta mah amanat kudu disampaikeun sakali deui urang kandang ya dasar maka karak pagi jeung kula kaharti tak encan kaharti keneh can kaharti harita nini kula ngilu amanat be cek nini kula kieu ji abah bongan amanat cenah emak gerek ngilu amanat cek kula naon deui nini ditunjukeun bae di mana haji ceramah leuwih ti sajam eta jamaah nu ngadengkeun can ngarti keneh bae atuh mending balik di haji cenah capek-capek ceramah geus mudah-mudahan anu leres eta hidayah ti Allah Subhanahu wa taala anu lepat dina kadepan pribados pas kahayang panitia jam sakieu eureunnan jam waktu Indonesia bagian tutumpukan dina tentatif mah jam 22 penceramah agama sampai selesai ari aing sampai iraha anggusna eueuh kontrakan di dinya mah mudah-mudahan ieu perkumpulan urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala sakitu anu kabeh hatur hapunten anu kasuhun akhirul kalam hadani Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.